warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim wa in kana minal muqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qail al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal ahmaqu man ittaba'a hawahu wa tamanna 'ala Allahi al-amaniyah. Wa qala Imamuna Syafi'i radhiyallahu anhu yustahabbu indal qabri ayyu syai'in minal Qur'an wa in khatimu kullahu kana hasanan. Wa qala Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad wa min a'zami ma yuhda ilal mauta naf'an aw aktsarihi barakatan qiraatul Qur'an wa ihda'u thawabihi ilaihi. Sadaqallahul azim. Al-mukarramun, para sepuh, para kiai, misalnya halal hapunten terbiasa disebutkan satu persatu, insyaallah mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan para kiai simpan yang yuswa barokah. Aparatur pejabat pemerintah disyukuri dihormat. Keluarga besar almarhum almaghfurlah guru urang sadaya. Untuk pribados diberi hormat mugi-mugi ieu pesantren sing langgeng dina yaumil kiamah. Mugi-mugi putra-putri almarhum dijadikan zurriyatan thayyibah. Para alumni alhamdulillah gigih dalam mendukung acara haul almarhum. Mudah-mudahan sing dipapari ilmu anu manfaat. Urang nu hadir mugi-mugi kenging kaberkahan haul di almarhum. Jamaah sadayana rahimakumullah. Waktu tos jam 2 kurang 2 jam. Ieu teh lain wayang ngomong, lain wayang ngaji. Sagala ge aya leuwih teuing mah kurang bagus. Bahkan perkara nu halal lamun leuwih teuing bisa ngabaratkeun jadi haram. Dahar loba teuing sambil bisa leumpang kepada kamaduan bayawa. Haram dahar model. Sok ayeuna ngaji kebal teuing haram. Sanajan ngaji kebal teuing haram eta ngaji sampai di koropok. Bibir jebleh, irung nyengsol, atuh naon eta ngaji model kitu. Haram. Ieu kuari geus penting geus jam 12 ieu lain wayang ngaji, lain wayang ceramah, wayang ngaulid pingping moal di tis melit. Bismillah dokter kadir teh hanya ingin keberkahan di almarhum sebab al-mukarram kaji batu datang ke gula beda gula kayak datang karena datang ke Mekah gula ada kacang dia buat lombok gula. Memang kaji budak awal abah atau aja budak ya awal abah itu kita maksudkan jangan kaji supaya hadir supaya ngomong kan ngomong tiap hari ngobrol baik. Tah disimkuling mah teh sahur tadi sakedik ku Kiai Hafid sakitu ge cukup mantap lamun urang diamalkeun. Upohara hebat almarhum jalmi nu geus maot tapi bisa ngumpulkeun hirup. Iyalah di antarana. Da urang ka dieu teh hadir para hadir hadirat hakikatna mah undangan almarhum. Sakumaha tadi salah satu alumnus Kiai Samsuri anu pohara para hadirin murid almarhum tadi nyarioskeun almarhum termasuk khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baiknya manusia yang memberikan manfaat ke manusia. Berarti aya sebaliknya panggoreng-gorengna jalma nu eueuh manfaatan ka papada. Usaha teu daek, kawin teu laku. Artinya ngaji teu beuki, usaha teu daek, di modalan biak jempol. Tah ieu sabarti sabalikna. Lamun almarhum bagus mereka manfaatan, mata kudu syukur eta di hiji lembur aya kiai ulah diteluh. Macam-macam deh. Kudu didukung. Naon sababna? Para hadirin, karena cek Imam Ghazali di mana-mana Allah nurunkeun hiji alim di eta lembur bagaikan Allah nurunkeun hujan ka satu daerah. Kumaha kita teh hujan diturunkeun? Ber hujan turun. Nu atoh aya, anu teu atoh bae, nu hewa bae aya. Aya jelema nu kieu atoh henteu hewa henteu. Der hujan turun, aya nu atoh saha patani. Nuhun Gusti, wasilah aya hujan, pare kami bisa jalan di deui, tatangkalan kami. Nuhun Gusti. Gusti memang paling karunya ka hamba-hambana. Eta rombongan patani. Aya ketika der musim hujan, hewa aya tukang es. Kemarin es dia, enak ya jadi cai kabeh. Beneran diuyuk gitu. Aya ketika hujan atau hewa henteu atau henteu. Kita kira-kira tempat bayang kasong, tukang martabak. Eta gitu ketika Allah nyimpen alim di kampung nu atoh bae aya. Nuhun Gusti di lembur kami aya kiai, sehingga kami alhamdulillah henteu kajajah ku zaitun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuhun Gusti di lembur kami aya kiai, aya anu ngadoa, aya anu nganasehat ka kami. Sehingga cek ulama bihim tumtarun wa bihim turzaqun wa bihim turhamun wa bihim tudfa'u anwa'ul bala. Be sababiyah bihim sabab aya alim aya ulama tumtarun urang masih keneh diturunan hujan ku Allah Subhanahu wa taala. Wa bihim turhamun sabab aya keneh orang alim tiap penting doa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu masyarakat teh nyalahueun. Para hadirin tiap penting jalma alim anu ahli ibadah para jamaah sadaya ngadoa tiap penting Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun Allahumma hdina wahdi ahla hadhil qaryah. Eta tiap penting teu kudu bebeja mata kalau mere batakan cenah moal poe ka kiai moal kabayar cenah moal. Ieu ulama para hadirin wal hadirat maka ku sabab sakitu alhamdulillah urang penting ieu nuju ngahadiran haul guru urang mugi-mugi kenging kaberkahan. Wa bihim turzaqun sabab yang aya ulama urang alhamdulillah masih kene bisa nyararat. Wa bihim tudfa'u anwa'ul bala sabab aya kene ulama tudfa'u anwa'ul bala. Alhamdulillah urang teu katerajang ban angin puting beli sabab aya kene ahli-ahli Allah. Maka almarhum sukses berhasil para hadirin mencetak murid-murid nah anu sakumaha tadi diceritakeun ku murid almarhum, ya Allah, anjeunna tos ngaluarkeun santri deui, santrina tos ngaluarkeun santrina deui. Alhamdulillah. Kunaon tah? Ternyata para hadirin, kesuksesan seseorang, sakumaha salah satu ulama mengatakan, lamun urang istiqomah hayang napa, nu dakwah hayang tetep, nu istiqomah hayang napa, modalna opat perkara. Iyalah almarhum nu geus ngalakonan hiji warok, hiji zuhud, bener, dua hilim, tilu al-aql, opat al-mudarah. Mun aya waktuna bahas kabeh, mun euweuh sadatangna bae. Atuh atuh. Nonton HS. HS istirahat. Ngomong pun heula istirahat. Lah, hese ngomong heula kita tangga make. Lamun dihiji alim euweuh sifat nu opat, fala tadharun natijah. Moal kaboga natijah. Alhamdulillah. Hiji az-zuhud. Ngabogaan sifat zuhud. Zuhud teh lain teu meunang boga dunia, lain ulah teu boga mobil, lain ulah teu boga para hadirin motor, tapi zuhud eta ulah cinta dunia, cinta ulah. Sedangkan perkara nu kieu sangat sulit dimiliki oleh seseorang. Berikut nu ngomong Haji Marudin tangeh keneh. Jak ulama mun leutik suka marahan ya. Lain di ditu, di ditu di Bandung, di ditu. Henteu di tetangga pada deuleu tangihna balik deui. Depannya. Iya, zuhud. Para hadirin hadirat. Lain teu meunang boga dunia, lain. Para hadirin ulah ge cinta dunia, kan sok aya jelema nu kieu. Dunia mudah-mudah, tapi jamina bungan. Aya keneh guru-guru urang kitu para hadirin. Masya Allah. Diuber ku jelema, hayang papanggih, mawa duit, mawa ieu, mawa anu, atuh cuek be. Aya teh begitu. Duniana hayangeun, tapi jamina bungan. Aya di nu kieu, di udah-udah bikin kejauhan. Eta mah udah kabehan. Sulit perkara nu kieu teh. Laisa zuhud alla tamlika dunya, walakinna zuhud alla tamlika kad dunya. Zuhud teh lain teu meunang boga dunia, tapi zuhud ialah anjeun ulah cinta dunia. Ieu teh hese. Rasul tos wasiat dua perkara. Izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fima fi aidin nas yuhibbukan nas. Berzuhudlah Anda dari dunia. Lamun kurang zuhud di dunia, maka Allah bakal cinta ka urang. Lamun geus dipika cinta kudu ngabogaan dunia, kudu ngabogaan awak urang, Allah Subhanahu wa taala hayang naon teu kudu loba-loba mentana. Cukup. Gerentes hate bae. Ieu hese, hese kuat. Kalau ini ulah ngajauhan. Urang mah eueuh eta teh jadi mau tempe, eueuh kejo, laju lepan. Kayak begini kita apa dia? Tetangga kebeli anu, tetangga ieu, heuh, geus bangun, geus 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 geus. Cek salah kena badeun we di aing betul teh naon. Batur mah urang kan ada 5 tahun, batur kan 6 tahun lagi gede. Geus kemarin di pengajian, Masya Allah, eta cenah geulana setengah meter. Ongkorong jadi 2 kilo setengah di bongkok di depan aja. Lalu cenah anti pas di depan Vespa. Ieu mah aing cenah paling di baheula ieu bawa kelong di bapak aing euweuh kumaha aing sudah balik ke Bogor teh ka bapak di Bogor kan di kanan di kanan ih ka mana-mana. Aya eta di Cigadung kieu aja. Sakepak kulkas naon. Cek Kangjeng Rasul kitu atuh. Sok anjeun teh cenah suhud, ulah cinta aya teh cinta. Mun kene boga plak jeng-jeng 1000, tapi kaburu ngaji, kaburu salat, daek ibadah, maca Quran saminggu sakali hatam, maca sholawat saminggu 50.000, daripada boga plak jeng-jeng 10 teu kaburu ngaji, teu kaburu berjamaah. Eta nu sulit ge, padahal teu hese. Udah kita bisa ngomong lah maca oke oke praktekna mah boro. Ya Allah, pan urang lamun teu dahar bae lagi bae. Padahal urang ngaji, padahal urang anu boga keyakinan. Urang-urang kadang-kadang sok mangmang keneh. Aduh, kumaha nya. Aduh, kumaha nya. Waknya bae jadi gerus di ini bisa angus. Tapi saya datang keneh bae jadi. Yasin dari lalap gua ini. Ar-Rahman poe ditingges. Oh, pokokna mah amalan geus beak poe tapi aing kieu bae nya naon tuh tatarunan. Menang bae eta cenah ganjaran anu kitu, menang. Ikhlasna kawe kelas 3. Aya kelas 1, kelas 2, kelas 3. Menang urang teu boga duit, aya boga duit, maca wakiah. Menang ganjaran, menang cek kelas 3 tapi na. Terus teuing ka surga ge dalapan. Bener. Daripada waktu abang mending ngaji wakiah. Cek teu meunang ngajaran, cek kare saha teu meunang ngajaran ge. Sagede urang mah jelema bodoh meunang ngajaran. Urang ka ngaji wakiah, pokoe teu meunang duit. Jajan kiai teh gede wakiah. Tapi mah tadi ngalakeun meunang. Meunang ngajaran meunang. Sebab urang ngajaran mah bodoh. Kelas lain deui, surgana kelas lain dalapan. Geus teuing, sanajan kelas 8, nu penting ka surga. Pang miskin-miskin di surga. Boga pamajikan 70 bidadari kali susunan 210. Amin. Cinta. Ulah sifat zuhud, ulah menjauhnya boro-boro. Terus ya. Lah seperti ini ya. Jadi makin atuh makin ya tuh mau cara mana ya mau aliran undang. Maka kurang teh bari dakwah baik itu beda jeung baheula ai baheula mah nu hadirna HS kiaina nyaring. Jadi nu nyaring ngahodakeun anu baheula mah kitu. Ai kuari mah lain. Kitu kiaina HS nu hadirna modal. Teu hese. Dua, kunaon ulama-ulama baheula sukses di antara guru urang di orang. Hadirin, lantaran ngaboga sifat hilim. Geus geus bae. Naon hilim teh? Ilmu yang bermanfaat. Apa ilmu yang bermanfaat? Ilmu anu ngabuahkeun hasil, ilmu anu ngabuahkeun akhlakul karimah, ilmu anu ngabuahkeun muridna sehingga bisa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Lain pinter doang, ayo pinter mah loba. Kamma aktsara syajar falaisa bimuthmirin wa ma aktsara thamar falaisa bithayyibin. Loba tatangkalan, tangkal buah, tangkal kadu, tapi teu buahan. Para hadirin, atuh jangan bawa tangkal teu buahan mah. Para hadirin, para hadirin, paling jadi sensor. Tukar jeung bean. Motor beat. Pakai ngojek, laku. Pama aktsar thamar falaisa bithayyibin. Loba buah tapi rasanya teu amis. Para jamaah hadir hadirat. Maka tadi Kiai Samsudin ngobrol jeung kuring. Bener eta cenah. Orang gitu Al-Quran teh warisan cenah ngaji, mohon kan. Apa kata mah lakukan berarti. Ya kadang-kadang kita santri anu 30 juz, aya anu 20 juz balik, aya anu 5 juz balik, aya anu setengah juz balik, aya anu 1 juz balik. Lalu sakit itu kok Allah diwariskan anaknya gitu. Kurang kurang. Mudah-mudahan bermanfaat dan mudah. Masya Allah, kalau kerja sokot berkah Quran kan, waktu sholat di Ka'bah, beribadah dulu. Di Ka'bah, sedangkan di urang, anu sholat di Ka'bah satu Presiden Soeharto, yang kedua Pak Jokowi, yang ketiga Pak Kiai Samsuri. Tiga manusia inilah yang pernah sholat di Ka'bah dari Indonesia, saudara. Maka alhamdulillah urang bangga. Iya, Kiai Samsuri mewakili santri. Dua orang itu pejabat. Urang mah cukup sanajan teu bisa sholat di jero Ka'bah. Cukup ku Kiai Samsuri diwakili. Mata kali tidak gerak cakap dari Kiai Samsuri. Anak baru. Wah, sholat benar di jero Baitullah mah. Sholat kau dulu. Kadir, kaditu, kadir, kaditu. Maka main aja dan eta. Sholat baru rakaat, baru rakaat, baru rakaat. Tadi nanti ambil Pak Haji, ayo keluar, wih, main tanah, terus, oh bisa, berapa curi di pohon. Nah, aku terharu. Eta Kiai Samsuri bisa sholat di Baitullah, usaha buka Quran. Dina awak aya Quranan, di warisan Quran. Masya Allah. Saya kaya keterangan, ya la yuraddu du'a ba'da qiraatil Quran. Moal ditolak doa Allah. Ketika sahabat maca Quran. Jadi Quran maksud eta Muammar nyaho Itali, nyaho Irak, nyaho Pakistan, heh Quran. Ya Allah, eta Muammar. Muammar dia paham. Dia ahlinya. Dan asik dia. Nah, eta Muammar. Coba, mata ketika jelema geus boga Quran, awal goreng. Kabeh bakal gagah. Sagala-galana. Deuleu para hadirin. Contoh misalnya, aya jelema jebreh. Bibir nyingkap sebelah. Ceuli luhur sebelah. Irung nyingkap. Masya Allah. Kulit kalau kapas menang deuleu. Tapi begitu baca Quran, melihat gelik-gelik alabatan lu tujuh. Ya Allah, dah kata pemuda udah iya baca Quran bunyi dengan amat, Masya Allah. Mana teuing geulis teh jelema baca eta. Beuh, sedang teu mau baca lain. Cepat tuh nak pendek teuing di dia mah cepat lah. Ti aing nu sedang mah. Eta sagala. Kakak denge saurang Quran. Hadirin, kontes perebutan pemuda, can aslina. Barang heula, nah kana baca Quran. Cak eta, hah, hop jeung dia bae, hop jeung dia bae. Teu deuk moal jeung dia bae, hop jeung dia bae. Leungit kagorengan ku Quran. Nu aya kagagahan. Masya Allah, mata ku aya. Ieu urang Cikaduan, nu terharu ka istri. Aya urang Cikaduan. Berarti boleh. Iya saking lobana cek urang Cikaduan Allah. Urang sholat di kolona kalang cai susukan. Ih, toh.